Ya badrotim binaha sabun lakamari. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'du faqala Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi wa miqdarihil aliyyil azim. Pangluhung kalbu kajembaran manah, puji nu jadi panghias ati, puja nu jadi panghias rasa. Puji urang sanggakeun ka Allah Rabbul Izzati, Allah anu Maha Suci. Puja urang sanggakeun ka Allah anu Maha Kawasa, Allah Azza wa Jalla. Anu mana ditiwan cinu mustari ninggang mangsa nulugina, takdir teu tiasa dipungkir, kadar teu tiasa disinggah. Dalet teuingan bandalet tumbat-tumbat nyatang pinang kalayan kudrah sinerang irodahna Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana kalayan hempak merbayak satiasa kumpul ngariung pangprok jonghok patarema panangan dinaralaga muka hiji seja urang takdiman wa takriman kana sasi diisrokeun sirang dimireuskeunana jujur urang sadayana yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka dua urang seja tasyakur ala jami'in ni'amillah khususna parantos dilaksanakeun akad pertikahan kersana Neng Siti Fauziah Maratu Solihah sareng Jang Ahsan Maulana mugia rumah tanggina sing sakinah mawaddah warohmah amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Langkung tipayun urang sami-sami manjatkeun puji kali syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparinan kagiatan ka urang sadayana. Utamina urang masih kene ditetepkeun iman sinareng Islam malah mandah urang sadayana sing jadi jelma anu bagja bagja di dua tempat, hiji bagja di dunia, dua bagja di akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Amin. Jika nu alim bagja ya teh, mudah-mudahan urang sing bagja dunia sareng akhirat. Amin. Amin amin ya Allah ya Rabbal Amin. Sing dipaparinan kasalametan dunia sareng akhirat. Amin. Kut namai kene sing pribados nguping kabar aya gempa 7, langkung komite lepat 7,8 nang di Turki. Tipayun engal kene gempa di Cianjur tepat pisan di kampung kelahiran sing pribados. Seger pisan korban gempa ayeuna alam dunia geus dioyak-oyak sakedeung tingrek kumaha ya alam dunia. Moga-moga urang sadayana sing dipaparinan kasalametan di ieu dunia da urang geus bisa nawar deui ka Gusti ieu dunia rek dikumakeun mangga kumaha Gusti rek dijungkir balikeun rek diruntuhkeun rek di
rek dirobohkeun ieu langit, rek diancurkeun ieu alam dunia, mangga kumaha Gusti ngan urang nguhunkeun ka Gusti. Gusti paparin kasalametan abdi sadaya, amin. Ya Allah ya Robbal, ya Allah ya Muhammad ya Ali ya Syaidi si Abdul Qadir Al-Jailani, agisna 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 agisna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tabiqbi amin. Salajengna shalawat miwas salam geus tetep dilimpah curahkeun, dikucurkeun, dikocorkeun, tur dikecerkeun ka junjung urang sadayana, yakni habibana wa nabiyana wa syafiina wa maulana Muhammadin. Wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bu, sim pribados ningga dina sapari keterangan layaro waji yaumul kiamati salah satu nafarin. Gusti, urang upami ninggal kana ieu keterangan kacida sieun pisan, kacida paur pisan. Saur Kanjeng Rasul layaro waji moal bisa ninggal kana parai kami saur Kanjeng Rasul, moal tiasa ninggal kana pamenteu kami saur Kanjeng Rasul. Engke di poe kiamah, Bu, urang ayeuna maca shalawat ngariung Rajaban, ngariung Muludan tiap tahun urang Muludan, tiap tahun urang Rajaban, tiap malam Jumat bahkan tiap menit tiap detik waktu salat urang shalawat ka Kanjeng Rasul, ngarep-ngarep sapaan Kanjeng Rasul, tapi punten-punten maaf Bu sor Kanjeng Rasul, layar wajib moal bisa ninggal warai kami sor Kanjeng Rasul, moal tiasa ninggal pamenteu kami sor Kanjeng Rasul. Tong hari ganing kaya syafaat, tong hari ganing urang tiasa tepang sareng Kanjeng Rasul, ninggal raraina Kanjeng Rasul ke urang moal tiasa. Saha eta teh sor Kanjeng Rasul, salah satu naparin tilu golongan anu moal tiasa nepangan, anu moal tiasa ninggal rarai Kanjeng Rasul. Mana nu kahijina? Aqul waliden. Nu kahijina bisi aya di dieu para putra, para putri murangkali sadayana, ibu bapak sadayana. Bu, punten-punten Bu, ibu datang ka alam dunia ieu ngalangkungan wasilah nu jadi ibu. Ibu moal tiasa melendung, moal tiasa hamil lamun teu aya bapak. Tinangtos pertemuan anu jadi bapak jeung anu jadi ibu, sehingga aya didinya pertemuan, sehingga hamil, sehingga lahirlah ibu, lahirlah bapak, lahirlah anak-anak semua yang ada di sini, pasti ada wasilah lahir itu jadi ibu. Punten-punten Bu sor Kanjeng Rasul, aqul waliden, jalma nu sok nyantula ka indung jeung ka bapana. Punten-punten engke di poe kiamah, moal tiasa nepangan Kanjeng Rasul, moal tiasa ninggal rarai Kanjeng Rasul. Jauh-jauh kudu menang syafaat di Kanjeng Rasul, jauh-jauh kudu disalametkeun ku Kanjeng Rasul, nepangana oge alim Kanjeng Rasul, bahkan ku Kanjeng Rasul teu diwidian ninggal raraina Kanjeng Rasul. Na'udzu billah, subhanallahu billah. Mudah-mudahan urang sadayana sing kalebetkeun jalmi-jalmi anu birul waliden, anu sok alus ka ibu sinerang karamana, amin. Ya Allah ya Robbal alamin. Bu, indung tumbuh rahayu, bapak tangka darajat, hirup hayang rahayu, hirup hayang boga darajat, hirup hayang rahayu sing alus ka indung, hirup hayang boga darajat sing alus ka bapak, hirup hayang berkah manfaat ilmu sing alus ka menjadi guru. Eta koncina hirup, rek jika kulon, jika wetan, jika kidul, jika kaler, eta koncina hirup Bu. Ulah nepi ka karamat Empang Bogor, eta jelema meninggaleut ngah teuing ngabandaleut ka pamijahan menikah geus ledeg, eta pamijahan Banten geus ledeg, eta di Banten Cirebon eta ledeg, Cirebon ka Gunung Jati. Ka tiap panjarahan geus dipapai ka Mama Rembe, ka Mama Sengkur. Dipapai eta panjarahan Bu. Entong wakah jauh-jauh nyusul ka rumah. Ulah wakah jauh-jauh nyusul ka barokahan.
Nupang payuna nu kudu disusul ka Roma, nupang payuna nu kudu disusul ka Barokahan. Bu, urang dongkap ka Empang Bogor, urang dongkap ka Banten, urang dongkap ka Pamijahan, urang dongkap ka Cirebon. Ledeg eta Cirebon, ledeg eta Banten, ledeg eta Pamijahan. Bu, datang ka Banten terek naon sia datang ka dieu? Pan kitu urang Banten mah barananya rek naon dia datang ka dieu? Rek naon dia datang ka aing? Abdi teh bade jaro ka salira bade nyuhunkeun berkah sareng ka romahna abdi teh hirup hese. Tete semplek incak semplak. Pokoronyo sok pararat rasa abdi teh hirup kedah kumaha dongkap ka dieu teh sejak jaro sejak silaturahmi bade nyuhunkeun berkah ka romah ka salira ceuk anu di Banten teh kumaha? Ye, dia aman hayang berkah tong ka jugjugan ka aing. Tuh tingali indung anjeun tuh datangan indung anjeun datangan bapak anjeun eueuh doa nu pang hade-hadena eueuh doa anu bakal diijabah iwati doa indung jeung doa nu jadi bapak. Bapakna geus teu aya indungna geus teu aya kade ulah nepi ka makana bala eta eurih meuni ka jararangkung sataun sakali dilowokan eta nu jadi indung jadi bapak. Nah, ari ka makam ka Romah ningekakeun ka tiap minggu, tiap poe. Huda-huda ka Romah, huda-huda ka berkahan. Bu, tong waka jauh-jauh huda ka Romah, tong waka jauh-jauh huda ka berkahan. Datang heula kanu jadi indung jeung kanu jadi bapa. Maka pantes saur Kanjeng Rasul, moal kersa, moal tiasa ninggal larai kami jaga yeuh kiamat, lamun eta jalmi goreng kanu jadi indung jeung kanu jadi bapana. Hidup kasep panganten baru gelis singsai ka ibu karama singsai ka ibu karama lamun hirup hayang pangih jeung karahayuan singsai ka indung lamun hirup hayang menang kaberkahan hayang menang darajat luhur di dunia wal akhirah sing harus kamu jadi bapak tinggal indung kunaon urang teh ieu kunci na hirup kunaon ieu di alam dunia geus dioyak-oyak kunaon kahirupan beki hese usaha ekonomi hancur di ditu di dia hese duit hese kadaharan hese pisan kahirupan geningan jeung geningan ditingali teh loba barudak loba jelma loba kolot loba budak nu geus kanyeuri kanu jadi indungna kanu jadi bapana pantes Allah murka ridallahu fi ridal walidain. Punten Bu, sing pribados sapotos kieu ngaosna. Apunten. Mudah-mudahan yuk urang benahi kahirupan urang sadayana supaya berkah sadayana. Ya alam dunia teh lain gara-gara dunia na geus kolot-kolot teh. Ieu teh alam dunia teh diruksakna ku jelema-jelema anu teu bertanggung jawab. Kiai ulama santri kabagian sanajan jarang migawe dosana da moal mungkin ari teu migawe dosa mah da jelema loba jelema-jelema geus tanggung jawab geus poho kana kewajiban geus loba nu migawe kana pamaksiatan sehingga ieu alam dunia terus dioyak-oyak. Mudah-mudahan urang sing dipaling kasalametan ieu di alam dunia amin ya Allah ya Rabbal. Nepi ka akhirat urang dikeun kasalametan amin ya Allah ya Robbal. Bu, nu kadua jalma anu moal tiasa ningararayna Kanjeng Rasul wa tariku sunati punten Bu. Jalma jaman ayeuna geus poho kana pasunatan Kanjeng Rasul. Geus poho. Geus wani-wani ninggalkeun pasunatan Kanjeng Rasul kade titip ka urang dieu ieu teh lamun naon namina ciganda loba juri giling-uring datang ka lembur Bu kade bisi datang ka lembur dieu engke naos nu asli na mah engke mubalig anu terakhir eta sohib sim pribados eta mah mubalig asli kakenana eta teh kiai selfie da sok selfiean wae ke sakedap deui. Simpri bodos mah ieu mah etang-etang pangdeudeu doa kamu janten murang kali. Bu, Pak, santri.
loba juring giling uring datang ka lengur ngaharamkeun rajaban, ngaharamkeun muludan, ngaharamkeun tahlilan, ngaharamkeun shalawat, ngaharamkeun berjanji, ngaharamkeun tawasul, beak proyek kiai. Ya Allah ya Rabbi. Geus aya can ka dia, geus aya can ka dia nu kitu geus aya can. Ulah diantep. Ulah diantep. Lamun aya jelema nu geus ngaharamkeun rajaban ulah diantep. Rek diantep apa moal? Bu. Lamun aya jelema ngaharamkeun rajaban, lamun aya jelema ngaharamkeun muluran, lamun aya jelema ngaharamkeun tahlilan, lamun aya jelema ngaharamkeun berjanji, rek diusir moal. Aya diusir moal. Usir karunya kiai beak proyekna. Lah daek ibu lamun maot dianggap bangke ucing. Dikubur teringalkeun we. Allah Rabbana Karim, kade-kade. Kembali ke Al-Qur'an dan Sunah jika nu heueuh ngomong nama. Kade ya ibu-ibu nu sok ngaji dina YouTube. Ayeuna mah pan ibu-ibu teh loba dalil. Cek ibu-ibu teh ayeuna mah yeuh ngaji teh geus teu kudu capek-capek ka madrasah, bala leueur. Coba mudun ka dieu mah. Kabare ge si odah tikusru. Allah Rabbana Karim geus aya nu mana YouTube, aya pas na YouTube pek teh ngadengkeun nu bari ka teh ceramahna teh juring giling uring. Oh geningan rajaban teh haram tungtungna eta si ibu si emak anu asa anak sok rajaban leutik-leutik oge sok nyumbang 1 juta wae mah aya mah geus mung nyumbangna oge. Tak pajar gentia mah bid'ah, seletik-seletik bid'ah, seletik-seletik ahli neraka, seletik-seletik binar. Jika surga teh anu nini nak we, Allah Rabbana Karim. Kadek, jalma-jalma anu ninggalkan sunah Kanjeng Rasul. Wah biasa, ninggal raraina Kanjeng Rasul ke kiamah. Na'udhu billah, suma na'udhu billah. Waspada zaman kiwari seueur pisan akidah-akidah anu nyeleweng para kiai para ajengan berjuang lempengkeun akidah umat ya masyarakat sing nyaah ka kiai sing nyaah ka ajengan nyaah ku ka kiai ku nyaah nyaah kana jauh nyaah kana deukeut. Ya kan jauh nya kan deukeut. Kan deukeut berarti kan jauh teh nya ah urang. Aduh geus curiga ieu mah yeuh. Sing nya ah ka kiai, sing nya ah ka ajengan ya Allah ya Rabbi. Kumaha ajengan setempat kiai setempat anu urus ngadidik ngatik urang kali urang ngurus urang sararea. Tiprak ngawitan kuduna caina kudu anu bener. Wudu nage kudu bener nepi ka salatna di papatahan. Pan ayeuna mah jelema ayeuna sejarah kok ngaji teh hayu hebat salat. Dinarek bab maotna. Allah Rabbana Karim. Nu kadua nu katilu Bu. Anu moal tiasa ningaralae Kanjeng Rasul di mana nguping jenengan Kanjeng Rasul, di mana nguping jenengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alim maca selawat kangge mantenna. Makana Bu titip ketika orang nguping jenengan Kanjeng Rasul, jenengan Nabi Muhammad tuturkeun ku urang, tuluykeun ku urang ku maca selawat sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan wengi ieu urang ngariung di ieu tempat sing kenging kabarokahan, sing kenging syafaatul udhma jaga jamaah kiamah, sing kenging kariduan Allah Subhanahu wa taala, sing kenging magfirah Allah Subhanahu wa taala. Uwih ti dieu ngalengkah ti dieu salengkah urang sing murudul dosa-dosa urang amin ya Allah ya rabbal alamin.
sing pribados kami ngaos tarasa kedap sok lami ngan kumargi mabalikna aya aya keneh sohib sing pribados eta mabalik aslina sing pribados moal panjang lebar. Hapunten ka sadayana oge hapunten ka para kasepuhan terutami ka para kiai ajengan satempat hapunten anu kasuhun hampura anu ka teda ka para ibu para bapak sadayana mugi ngalampuhi hal anu di dugikeun ku sing pribados sok samangsa alit sing aya hikmah berkahna terus kangge sing pribados ulah kangge sadayana amin ya Allah ya Rabbal alamin. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.